Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul khatabah. Bapak Ibu yang saya hormati, reng-rengan DKM dan panitia yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, ada dua hal yang tidak boleh diingat-ingat oleh kita. Yang pertama, keburukan orang lain kepada kita. Yang kedua, kebaikan kita pada orang lain. Eta ulah diingat-ingat. Naon sababna? Karena nanti akan timbul tuhmah. Orang saling fitnah dan saling mengklaim sebuah kebenaran. Nya ku ibu ayeuna ku bapak diperhatoskeun tinggalnya. Jadi jalmi teh min asyariweuh. Nepikeun ka parebut wapres we riweuh. Urang wae teh hafalna naon. Ka musim kuring mah gampil ditaros. Apa jawabannya? Tong boro-boro jadi presiden jeung wakil presiden Bapak Ibu. Jadi RT wae terus dicatat di Lauhul Mahfuz. Sakitu we hirupna. Jadi ibu bapak tuh kudu mikiran kan baik. Dari pikiran urang ge mau jadi robah. Nu kadua jeung barina ge urang mau aya milih. Ya, kenapa? Karena enteng kan? Jadi dua yang tidak boleh diingat-ingat. Ini kan bagus sekali ini kata Ali bin Abi Thalib. Yang pertama adalah keburukan orang lain pada kita. Mun batur ngewa ka urang kan bae tong diinget-inget. Naon sababna? Bisa jadi penyakit. Batur tibra ngewa urang teh bisa sare. Kan capek teh kana otak. Itu mah tos ngimpi 8 kali urang mah geura candrep kan. Kenapa? Karena kita seringkali memikirkan keburuk atau keburukan orang lain pada kita. Yang kedua adalah kebaikan yang pernah kita lakukan kepada orang lain. Makanya ada sebuah dialog yang sangat bagus ini ya. Dia ditanya seorang perempuan, seorang istri. Ibu punya suami? Iya, katanya saya punya suami. Bagaimana melihat keburukan dari suamimu? Seperti bintang di langit. Sangat banyak sekali. Iya, seperti bintang di langit, sangat banyak. Lalu apa yang terlihat dari kebaikan suamimu? Seperti matahari. Hiji. Lalu kenapa ibu masih bertahan dengan suami Anda? Kenapa masih bertahan? Bukankah keburukannya banyak seperti bintang dan kebaikannya kemudian seperti matahari? Jawabannya simpel. Karena kalau matahari sudah datang, semua bintang itu hilang. Kan begitu. Si goreng ya sami. Da loba bu kagorengan pasangan mah loba. Ngan di mana aya matahari, eta teh kudu leungit bentang. Ari urang mah dibalikeun. Nya kahadian teh loba, tapi begitu aya hiji ieu nya kagorengan leungit kabehanan. Nah itu yang tidak boleh dalam hidup. Ini mengawali judul ini. Sebab barometernya dari itu dulu. Jadi sangat nikmat bu hidup itu. Jeung karasa rada sehat gitu segernya. Si muguring sok nerangkeun. Lamun mikiran wae kagorengan batur ka urang teh moal glowing moal. Nya moal glowing. Nu aya mah ngagaru lawing we gitu kan. Karena apa? Karena kita seringkali mengingat kebaikan atau keburukan orang lain pada kita. Nah, pada hari ini kita akan membahas sebuah hadis yang simpel dan kering sudah disampaikan oleh para ustaz. Iyyakum wal hasada. Jadi upami aya iya tipayun engke kadituna aya kalimat sarua jeung iya kana wudu. Iya kana wudu wa iya kana staan. Ya, kenapa pada pakai iya didahulukan dulu? Artinya ini masalahnya tidak enteng begitu. Kalau na'budu iyaka, orang bisa beribadah ka saha wae. Tapi kalau iyaka na'budu itu tidak bisa, harus kepada Allah. Lamun lain ka Allah, eta teh ku Allah moal ditulungan. Tapi kalau dia berdoa ataupun kalau dia fokus kepada Allah, maka itu. Kenapa Rasul mengatakan iyyakum wal hasada? Artinya ini hasud ini enteng, tapi ternyata berat efeknya. Berat efeknya bu. Kenapa? Karena emang ini bukan sifat, tapi ini sikap. Awas bedakan sifat dan sikap.
Kalau sikap itu bisa dirubah. Lamun sifat, lamun kurang menang hidayah esek. Nah gitu we. Sifat mah naon magriat ngakar gitu kan ya. Kalau sikap itu berbeda. Artinya bisa dirubah oleh kita. Matakna ari hasud mah lain sifat, sikap. Kartos Bu. Gede amek jeung amek kan beda. Ya. Aya sifat amek, aya sikap amek beda. Kenapa? Karena yang satu bisa hilang, yang satu tidak bisa hilang. Nah, makanya di sini Rasul mengatakan al-hasada itu dua maknanya. Tadi yang sudah disampaikan oleh Ibu, ya salah satunya. Yang satu adalah sifat ataupun hasud itu adalah apa? Perasaan negatif. Itu yang pertama. Ini dalam ilmu kejiwaan. Ya, karena hasud mah urusannya jeung neuropsikologi Bu, jeung urusan pikiran Pak, anu nyambung ke jeung hate. Perasaan negatif yang muncul tanpa sebab itu namanya hasud. Awas, perasaan negatif yang muncul tanpa sebab karena melihat kebaikan orang lain. Nah, begitu. Jadi melihat kelebihan orang lain. Itu pertama dulu. Oke, bisa keluar door pressure. Dulu ingat masalahnya. Bisa keluar pertanyaan weta. Ya, kan baik, sok kita naon. Jadi ada perasaan negatif yang muncul tanpa sebab karena melihat seseorang itu baik. Tuh, sakit tuh lah, Bu. Naon sababna? Makanya hasud itu tidak mungkin pada orang yang di bawah. Tidak mungkin. Yang kedua, hasud tidak mungkin dari di luar komunitas. Itu aja dulu Pak. Hiji, hasud mah moal kanu sahanapeun. Nu kadua, hasud mah moal anu di luar komunitas. Hasud mah anu sakomunitas. Makanya kata Rasulullah SAW, khamsatun bainan nas syada'id. Aya 5 anu bakal kajadian dina hirup manusia. Gogodana ujana berat. Anu kahiji naon? Al mukminu yahsuduhu. Jalmi anu sarua iman hasud. Lamun ustad jeung tukang dagang mau cili hasud, naon sababna? Beda lingkungan. Lamun ustad jeung ustad bisa hasud. Tukang dagang jeung tukang dagang bisa hasud. Naon sababna? Salingkungan. Da hasud mah jeung beda lingkungan. Mah mau apa? Naon urusanana? Sim kuring da teu hasud ka menteri. Naon da lain menteri. Ya, tapi kalau saya jadi menteri, mungkin ada muncul hasud itu. Kenapa? Karena polanya di sana. Polanya di sana. Satu lingkungan, satu forum. Begitu kan. Jadi meresanu hasud mah moal meresanu lain, meresanu aya di jero sakitu we. Makanya kenapa Nabi Yusuf diasupkeun kana sumur? Kusaha? Kurai-raina. Naon sababna? Aya hasud. Jeung saha? Saimah. Ya, lamun teu saimah saha ngalungkeun Nabi Yusuf? Moal aya. Nah muncul hasud. Nanti ada perkara-perkara yang memunculkan hasud itu. Jadi ibu sakomunitasnya sama majelis taklim. Wah ya, nah. Nah sababna bakal muncul lamun teu diomean ku urang. Cing hartos teh dugi ka dieu. Lan semua punten punya lamun ieu masa komplek bakal muncul hasud. Naon sababna? Kan di jero aya. Ari jeung komplek batur mah moal. Naon da aya urusan. Sok sakitu ge da enteng hirup mah. Pan urang teh ngomongkeun batur teh gigireunana aya. Mun ngobrol batur usah saha. Ibu nuju naon? Nuju ngomongkeun batur nah sorangan ngarah teh dosanya moal da sorangan atuh. Ya ngomongkeun batur sorangannya moal dosa. Da dosa teh di mana aya batur diomongkeunana jeung eta ge jelas mana nu diomongkeunana. Nah ini begitu ya. Awas Bu, ahli ilmu lebih apa? Lebih tebal hasudnya. Karena apa? Karena ada sebuah persaingan. Saya pernah ngobrol di salah satu perusahaan. Pak Ustad ieu kumaha meresanana? Karyawan jeung karyawan teh cenah kieu we, jarulid ieu teh cenah. Kemudian manajer dengan manajer jarulid. Oh, nya kaharti ayeuna mah. Da moal jeung batur hasud mah jeung anu saimah. Jeung anu saimah. Ibu cobinya ngariung we nya tinggal. Ibu ngariung teh nya. Terus aya we nu rada onyo saeutik. Cenah si ibu itu meuni glowi. Sigana cenah eta mah nya make naon? Pan urang teh kitu. Ari urang jeung batur ada moal. Nah, jadi satu, apabila ada yang lebih, yang kedua satu lingkungan. Itulah efek. Itu yang disebut hasud. Ustad sasami jeung ustad, ari ibu gogodana lebih gede. Naon sababna? Ustad jeung ustad leuwih gede. Naon sababna? Pan setanna gitu asup ka saha? Setan asup ka saha wae atuh. Termasuk kepada ahli ilmu. Makanya kata Ibnu Qayyim, wa asyadul hasad fi ahli ilmi. Panggede-gedena hasud aya di ahli ilmu. Sabab naon?
Pak sekolah sarua, masanten sarua, nah anu itu beunghar ieu henteu palawor eta bisa jadi masalah dina pikiranan. Makanya ini yang harus kita pelajari, harus kita pelajari. Yang pertama, kenapa Ustaz perasaan itu negatif? Maka akan muncul yang disebut dengan apa? Efek orang hasud secara psikologis. Satu, dia bakal banyak ketakutan dalam hidup. Loba kasihan dalam hasud mah. Nu kadua loba kesepian. Ngerasa eueuh batur, naon sababna? Sabab dirina, naon sababna? Karena dia merasa kesepian. Kemudian yang ketiga, orang ini gelisah. Gelisah gitu nu hasud. Da teh nyaman di mana wae ge, naon sababna? Karena dia akan bersaing dengan dia. Kemudian yang selanjutnya orang yang hasud itu dia selalu frustasi dalam hidupnya. Itulah efek dari definisi pertama. Sok ibu dikit. Jadi lamun aya jelema gelisah itu artinya ada kemungkinan dari efek hasud yang ada pada diri. Batur gerak bu ngalimet dahan urang cuman cemen we teh geuna. Itu mah celebak geus beak 2 piring urang sapiring geus can beak da mikiran gitu. Kan capeknya hanya capek. Beri geura batur para piknik urang ngomongkeun nu piknik. Itu reungeuna hareuing urang ngadon rungsing di imah. Kenapa? Orang hasud kan begitu. Orang hasud begitu. Kade bu punten, ibu wae ngariung di dia bapak, kade diomongkeun ieu teh ku batur. Kalau cenah isu kene geus ngaji. Teh. Ada cari-cing we di imahna. Pan eta pagawean cenah bapak-bapak jeung arinit ngaji. Anu kan bae. Naon sababna? La yakunu ardaun nas kulukum. Sabab manusia mah moal aya sarua pikiran teh urang. Kayak atuh ngaji teh jam 10, senakeun jam 8 beberes kene, pinahkeun ka jam 10 diomongkeun kene. Ada atuh isu-isu ngaji teh nya jam 10 meuni kararagok tuh. Keur nu hasud mah aya we omongan sakitu. Sing paba ibu naros simpuling. Ieu ibu ieu teh lain teh 1000 ieu teh. Lain teh 1000. Urang ge sarua 1000 ieu teh. Nya. Nah atuh ibu bapak sumping ka dieu, da urang mah lain nangan jelema ngomong sakitu we. Nah urang mah hayang menang pahala we. Da batur mah piomongan sakitu. Ustaz sok nerangkeun ke ibu, lamun bapak ibu hajat di hareupeun imah piomongan geus sok. Atunya di gedung hajat teh di hareupeun imah halangan jalan, pindah ka gedung. Di gedung ge diomongkeun keneh. Olo-olo hayang di gedung padahal hareupeun imah we atuh. Di imah ge diomongkeun, di gedung diomongkeun. Tungtuna kumaha teu hajat ngagaloler duanana. Geus moal hajat asna diomongkeun wae capek wae cenah. Akhirnya kumaha da capek atuh. Makanya kata Luqman bin Hakim, la yakunu ardaun nas kulukum. Udah Bu, jangan. Kenapa? Karena manusia tidak akan ada sama pikirannya dengan kita. Eta nomor 1. Ya. Jadi frustasi, gelisah, ketakutan, sedih, ataupun kemudian kesepian. Ini kan penyakit-penyakit kejiwaan yang muncul daripada hasud. Begitu. Ini dari hasud itu. Maka ibu bapak wayahna we. Lamun urang hirup jeung jelema nu kitu bakal ningali proyek hirupna gitu kan. Proyek hirupna. Makanya yang kedua, ini definisi yang kedua. Ya. Hasud yang kedua adalah angan-angan agar kebaikan dan kenikmatan orang itu hilang. Lebih dari itu, bagaimana kenikmatan itu pindah ke kita. Jadi ada 2 definisi, Bu. Banyak ada 2 definisi hasud deh. Hiji, perasaan negatif muncul tanpa sebab karena ada kebaikan dan kelebihan di orang lain. Yang kedua, angan-angan bahwa kebaikan dan kenikmatan orang lain itu pindah atau hilang. Begitu. Eta nomor 2. Tah anu nomor 2 mah nyepek nah karena tubuh, anu tadi mah nyepek nah karena psikologis. Anu perasaan negatif mah lamun nu ieu mah nyepek nah karena panyawat nu aya dina diri urang. Lamun ibu bapak aya angan-angan kenikmatan orang lain pindah atau hilang, maka akan muncul yang pertama hipertensi. Awas Bu, eta teh bisa hipertensi. Nah, Ustaz bisa hipertensi karena nanti unsur kimiawi di otak itu tidak bagus. Naon sababna? Kan ieu. Angan-angan badi dieu. Tungguna kumaha? Lap naik. Tadina 120 jual 200. Kunaon mah pantun nuangna naon? Duh kasana naon? Tah eta nu tadi muncul angan-angan yang ada pada orang lain ingin hilang atau pindah. Eta cenah geus maju deui nya, geus kabeuli deui eta cenah. Urang mah imah ge can lunaskeun bae atuh. Kenapa? Karena muncul itu, Bu. Pak, da seueurna ge di istri ari hasud mah, ari di bapak-bapak mah nuturkeun awewe na kumaha. Cuma da seueurna badi awewe, nu kieu terus ngan bapak-bapak mah nuturkeun kumaha pamajikan sakitu we.
Ya, kenapa? Karena ini muncul, Bu. Jadi gini, yang pertama hipertensi. So, jadi kenapa? Ini namanya psikosomatik. Karena ada gangguan dari sesuatu yang dia pikirkan lebih tegang, akhirnya apa? Itu masalahnya muncul, begitu. Udah, Pak, model Ibu, sagala ngararan kasalaki tuang naon wae, kan Ibu. Ulah sagala dicarek, eta teh bisa muncul penyakitnya usah dicarek wae. Pas nanti kayak kanu hinya, bisi asam urat, bisi kolesterol, tungtungna daharna jeung bonteng, dicocolkeun kana uyah. Begitu dahar jeung bonteng dicocolkeun kana uyah, di tensi teh 180. Bapak kunaon cenah naik teh tensianana lain tina tuangeun lain tina mikiran nu itu ngalimet, urang mikiran itu hoyong tapi dicarek, tah eta teh bisa jadi panyawa. Bisa jadi penyakit, Bu. Da penyakit mah aya di mana? Ya. Makanya ada seorang dokter ini ya, dokter dia itu mengatakan dia ahli syaraf ataupun syaraf kognitif. Dia mengatakan bahwa ternyata 85% sampai 95% penyakit diakibatkan karena orang ingin keganggu pikirannya. Itu seperti itu. Nu kahiji ieu hipertensi. Oh, Bu, nya nu hasud mah tinggal we, pan marioskeun we darahna sakitu we. Nu kadua, jelema hasud mah nu tadina hayang langsing jadi siga langseng. Naon sababna? Jadi obesitas. Karena apa? Karena pencernaannya menjadi tidak bagus. Jelema hasud mah pencernaan tidak bagus. Makanya asam lambung jadi naik. Asam lambung naik. Akhirnya apa? Dia tidak nyaman hidupnya. Makanan apapun tidak jadi bagus bagi dirinya. Engke Bu, lah hiji bisa jadi ngabegangan, nya ge loba tuang, nu kadua bisa ngagenutan, nya ge teh tuang. Itu mamah teh kumaha cenah, tapi dari tuang teh dijaga tapi nah ngabadagan awak teh. Da sanes didinya ada kemungkinan dari lambung pencernaannya tidak bagus. Nah sababna eta punya angan-angan orang yang kenikmatan orang lain berpindah atau hilang. Itu efek-efek teh ada semuanya begitu kan. Ada semuanya. Haben we urang ketinggal ibunya diet. Nah diet jadi awak teh ngadon ngabadagan. Di kilo teh ngadon 180. Nya, apa yang salah? Bukan salah dietnya, tetapi apa? Ada sesuatu yang mengganggu sehingga pencernaannya tidak bagus. Dan berefek kemana? Asam lambung jadi naik. Itu di mana? Itu dari efek angan-angan itu. Tidak angan-angan kenikmatan orang lain pindah, itu bisa berefek ke sana. Nah, itu yang kedua ini ya, yang kedua. Kemudian gangguan yang ketiga bagi orang yang hasud, gangguan yang ketiga adalah gula darah tidak stabil. Gula darah tidak stabil. Tuh geningan Bu, diterangkeun kieu mah. Punten Bu, da teh kudu sekolah kedokteran atuh. Dan apa penyakit mah lain dokter urang. Sok ibu bapak sumbing ka dokter, ditaros ku dokter, ibu kunaon kumaha dokter we. Mun ari ibu kunaon eta dokter sakola, abdi mah teu sakola sih. Manya abdi ka dieu nya kudu nerangkeun, nya abdi kudu mayar cenah. Mun ari ibu teh kunaon ka dieu teh mata ka dieu teh ibu teh nu nyeri. Mun eta saur dokter abdi kunaon? Cing anu apa-apanya kisah. Da lain dokter urang Bu. Akhirnya si dokter teh atuh ibu teh moal nerangkeun panyakatna, mata ka dieu ge hoyong apal abdi kunaon. Tungtungna dokter na pinter, bere obatna. Tah Bu obatna, inum ku ibu. Obat naon dok? Ieu obat naon nih kumaha inum. Da bongang atuh teu mere nerangkeun. Jadi di Quran sudah diterangkan sebetulnya yang tahu punya penyakit itu sebetulnya bukan mereka yang belajar, tetapi siapa yang mengalami. Siapa yang mengalami? Lamun aya jami gegerungan, eta teh anu apana kenapa gegerungan? Eta teh nu apal manehna? Urang jol kieu, siga nu nyeri buntu. Kayaknya lah tanya lah. Nah, ibu apa bapak siga apa itu nyeri buntu? Eta we pedahnya nyeri ieu atau nyapak ieu. Bohang deui eta teh kunaon? Kita harus heula, ibu kunaon eta cenah gegerungan, bapak kunaon gegerungan. Manawi cenah abdi teh lain nyeri waos sanes naon? Abdi teh cenah ada ini. Yang tahu diri itulah hebatnya. Makanya Quran mengatakan hasibu anfusakum qabla an tuhasabun. Kenapa? Yang tahu diri atau yang tahu penyakit itu diri kita, bukan orang lain. Bukan orang lain. Taksim kuring lamun aya nu dongkap, Bu, ari ibu bade naon ka dieu? Manawi usah abi teh buka kunaon cenah teh hayang ka dieu. Mun ari ibu kunaon atuh ka dieu? Mun saur usah abi kunaon cenah ieu. Nya abdi teh sieun usah eta tos 3 mingguan ulang-ulang. Eta kunaon nya ulang?
Manawi kasumping ka usad di hoyong apa ada saurna lamun bulang-bulang wae kana ka usad ucuk. Sok bu, rek kumaha simkuring. Ya simkuring teh kudu mikiran manehna geura. Ya simkuring kudu mecahkeun masalahna. Kan jadi ngemahan lieur. Tos ayeuna mah kieu we, ibu rek ngahulang rek naon? Mun bade ngahulang, yu urang bare we ngahulang. Rek sakit teh we. Karena apa? Karena sulit kan memahaminya. Sulit memahaminya. Begitu darak-darak we Pak Ustaz, eta jalmi punten ieu ku simkuring sok diterangkeun dina ceramah. Sajam satengah nangis payung simkuring. Nya grup dugikeun ka wah. Ceurik we sajam teh di dagoan, di antosan. Beres nangis sajam setengah jororep we atos ibu teh bade naon mun hoyong ceurik we Ustaz. Hoyong ceurik Pak, hoyong ceurik. Beres bu nangis maya ka simkuring nya nengamplopan ka simkuring. Alhamdulillah sim teh lamun kararieu resepnya unggal anu ceurik mere duit sim teh nya. Tapi beres didinya. Ibu teh salasna naon? Pak Ustaz, abdi teh jujur cenah. 13 tahun abdi diwagel nangis ku pun lanceuk. Abdi teh hoyong aya nu nyaksian abdi ceurik tah ayeuna Ustad alhamdulillah asa plong abdi teh 13 tahun plong pikiranan. Kenapa? Itu namanya psikosomatik namanya. Nah si ibu teh sok nyeri cangkeng lamun bade bobo. Nah nyeri ieu we gitu. Mun bade bobo teh kudu dipencetan wae, kudu dirajel wae ku budakna teh. Tapi ku dokter teu aya manaon. Begitu kadinya alhamdulillah bu tos tilu sasi ayeuna beres teu aya naon sababna da ti dieu panyakit. Tos ceurik mah geuningan leungit jeung cangkeng-cangkengna. Kan eta ukuranna manusia begitu kan. Nah, jadi dengan demikian, ini saya pahami dulu, sedikit dulu, supaya nanti nyambung ya. Jadi penyakit itu diakibatkan 2 faktor dalam ilmu jiwa. Yang pertama ada dari sesuatu yang salah makan dan salah kita pola hidup. Ada yang dari salah pikir. Maka menghindari proses hasud dalam diri manusia, apa yang harus kita lakukan? Maka ada 4 treatment. Ini yang disebut dengan ibu bapak, ini yang disebut dengan treatment ataupun silent treatment. Nah, yang sekarang lagi laku. Jadi akhirnya selebritis anjeunna teh melakukan treatment terapi ini yang disebut dengan silent treatment. Silent treatment ini adalah apa? Bagaimana kita mengelola diri kita. Dan ini lagi laku di mana-mana. Kenapa? Karena ibu bapak lihat ayeuna, puntennya ayeuna seueur jalmi anu milarian kebahagiaan dirinya sendiri. Kenapa? Karena dia tidak nyaman hidup dengan tetangganya. Akhirnya apa? Dia nu ka mana we? Aya nu ka mana? Aya nu ka Lembang, aya nu ka Ciwidey, aya nu ka Pangalengan. Wah, eta teh dugikeun ka ti Jakarta abdu-abulan. Ayeuna Jakarta sudah tidak boleh kemana-mana. Kenapa? Maksudnya harus keluar. Kalau sekolah pun sudah dihentikan. Ya di samping cuacanya buruk, di samping ada KTT, sebetulnya begitu. Kata urang Jakarta teh nanti seueur anu kalaluar ente. Seueur anu ararangkat ka Bandung. Mata urang Bandung ieu urang ka Jakarta. Ya, urang ditu ka dari urang ka dari ditu lah cenah. Nah, apa yang harus kita lakukan? Ada 5 poin. Ada 4 poin ya. Apabila Anda hasud, maka lakukan 4 hal. Pak, punten Bu, simkuring sanes nuduh ibu bapaknya, keun bae ieu mah bisi keur batur we. Da urang gitu apa batur hasud ka urang nya. Nang bisi anjeunna, ibu atuh ari obat hasud teh naon? Nah, itu yang harus kita jawab. Yang pertama, self care. Lebih baik merawat diri kita daripada memperhatikan kehidupan orang lain. Udah, self care. Nah, urang mending urus diri urang. Untuk mikiran batur capek-capek batur tinggal ibunya tinggal di salon ka skincare ari urang geura nepikeun ka poho teu mani-mani acet da mikiran itu. Kita bikin self care. Ini self care itu artinya apa? Kita melakukan apa? Kita rawat diri kita. Itu nama self care itu. Rawat diri kita. Daripada mikiran batur mending urang rawat. Ya, hayang panjang umur masuk kudu bisa ngarawat diri sorangan. Da simkuring lamun aya Ustaz cenah teh kabita itu nah mikiran batur sih. Atau gerah gentos mobil teh Ustaz cenah kudu enggal. Nah, sing penting mah tepil ka pangajian.
Lah mun nyarita kitu teh mere mobilna. Ieu mah nya henteu, tapi apa? Lebih baik kita self care, apa? Rawat diri kita. Sok ibu kudunya kana diri sorangan, Pak. Naon sababna ulah nepikeun ka si ibu teh kunaon nya siga sakit loba duit tapi nya sakuleureu tuh. Naon sababna da urang fokus ka batur. Ari diri henteu, ari diri kita tidak dirawat. Dan Rasul mengatakan dalam hadis innallaha thayyib yuhibbut thayyib. Allah itu thayyib dan Allah mencintai yang thayyib. Artinya lakukan self care ini, Bu. Lakukan. Nah, itu bahasana kayak gitu. Ngarawat diri lah atau saya nama. Entong loba mikiran batur. Atau saya rawat diri kita. Kenapa? Karena kalau sudah kita bisa merawat diri kita, maka kita akan orang lain melihat diri kita. Kan minimal di mana urang dipikang wae ku batur, ge angare batur teh ngahargaan urang. Kenapa? Karena kita merawat diri kita. Kita merawat diri kita. Tah eta hiji tinggal punya ieu. Jadi kuncinya di mana? Sok ibu. Keun ya, naon we lakukeun ku urang anu bisa ngarawat diri urang. Keun bae hese cai ge. Keun bae hese cai ge, nu penting bisa mandi we. Sakitu. Mata aya kieu geuningan. Ustad, nah cenah ustad teh cenah acan ngadoa cenah hoyong nyungkeun lungsur cai sing teh aya keneh nu mere cai tu. Naon sababna? Teu kudu istisqa era. Tong istisqa lamun digigireun anu ngadoa istisqa aya tukang channel sakitu we. Aya tukang cai, naon sababna? Mending rawat diri kita sendiri, rawat diri kita sendiri. Kenapa? Karena Bapak Ibu, kalau kita dapat merawat diri kita, insya Allah ini yang akan kita hadapi dalam kehidupan itu. Makanya Rasulullah SAW beliau menyampaikan yang pertama adalah self care. Artas, sebarang kali Rasul orang nyikat baos. Laula an asyqa lamartukum bisiwaki inda kulli sholatin. Kalaulah aku tidak beratkan pada umatku, maka aku harus apa? Harus apa, Bu? Ibu bapak harus menyikat gigi sampai 5 kali. Berarti apa? Setiap wudu, setiap sholat. Itu artinya apa? Self care itu, Pak. Kayak gitu. Rasul menganjurkan tiap sholat 5 kali sapoe tinggal buahnya. Ia madar gerak poho dan mikiran batur. Akhirnya nyikat gigi 5 poe sekali. Nah sababnya atuh tinggal. Orang ketika dia akan mandi, kata Rasulullah sering Anda mandi. Kenapa? Supaya bersih, supaya sehat kita. Dan udah mikiran batur, nepikeun ka poho mandi. Nu kieu mah mun penyakit gangguan jiwa sok hilap bobo, sok hilap ibak, sok leresnya. Nah sababna kan begitu. Kita tidak melakukan seperti itu. Kemudian yang kedua adalah apa? Nikmati hidup yang sekarang. Al-itibari'an. Ibu nikmatin ayeuna. Sok geura moal hasud. Tong mikiran anu. Tong mikiran anu usuk. Coba geura urang dina naon? Dina kulkas geura geus disiapkeun saminguna. Nu ieu wae can kadahar kabeanan. Lain teu meunang Ustaz, ngan naon sababna? Bisi urang teh nyiapkeun saminggu ka hareup nu ayeuna we can kadahar. Ya, kenapa? Karena kita seringkali tidak menikmati yang sekarang tetapi berpikir yang akan datang. Eta nu nimbulkeun hasud mah eta. Nu nimbulkeun hasud mah eta, Bu. Nikmati we alhamdulillah nu aya we nikmat teh kieu. Urang bisa nuang atuh konsumsi nu aya we, ulah mikiran nu lain. Nah, asup konsumsina sia mani nu aya we sim kuring ayeuna. Tara teu nyamutan susu nu aya we. Ari geus da atuh susuna. Bade dileut kumaha nu ayana ieu nya atos we. Nah, da itu leuwih enak itu teh. Bu leuwih raos sakitu. Ibu kadu saroge tong mikiran salaki batur sakitu. Nikmat we nu aya. Maksudnya minimal tidak dinikmati pelong nu aya sakitu eta ge lumayan alhamdulillah. Ya, kenapa? Karena kita sedang belajar konsep ini. Kemarin Ustaz terangkeunnya lamun ibu gaduh gelas gede kieu mah tiasa masukkeun cai sakit. Naon sababna? Sabab bakal mudah. Hirup mah sakitu we. Nya ge urang tatarejel hayang sarua jeung itu da wadahna tuh teh sarua. Lamun wadahna sarua mah biasa ngan urang teh sok hayang nah anu itu teh cenah meuni resep cenahnya meuni babari usaha teh jadi sagala jadi nari urang meuni sagala teh jadikeun bae ceuk Allah teh wadah nu anjeun teu muat lamun dibere cai sakitu ieu teh bu name sakieu Pak komo lamun sagalon kumaha lebih mudah mata kirut mah ngarah teu mararuda atau sesuaikeun jeung wadah urang leres itu nikmat sekali itu. Ya, ini apa? Ini terapi, ini silent terapi namanya. Ibu bapak belajar silent terapi. Kenapa? Karena manusia terkadang tidak memahami hidup seperti itu. Makanya saya melakukan konsep itu. Itu yang kedua. Yang ketiga,
yaitu bapak ibu belajar menerima keadaan. Kudu diajar nerima keadaan. Alhamdulillah. Sok tinggal ibu ku bapak tinggal ayeuna. Da ieu teh Bu acuh teh dipake kabehana. So kabayang ku ibu lamun ayeuna pengajian make baju 5. Da lain pantes nu aya mah beureun siga naon beureun nya. Ibu nih alhamdulillah abdi mah ustad gede ageng rezeki cenah tingali acuh ge sakali ngaji dipake 5. Lain ageng rezeki eta mah. Karena apa? Karena manusia kalau dia tidak menerima keadaan itu akan capek pada diri. Kemarin ada jamaah saya Bu ngobrol Pak Ustad, abdi sinakun anak nomor 3 Pak Pupus. Kumaha nuju memujeuna. Udah ngobrol. Kelas sabaraha? Kelas 2 SD Ustad. Abdi teh nuju nyaahna, paling teh budak lalaki teh nu dipikah hoyong. Kunaon pupusna? Mun cenah teh sepuguh-puguh murangkali teh jual kejang, panas ngantunkeun. Terus ibu atos ieu atos nampi. Hese Ustaz. Abdi mah cenah aya nu ngawartosan, ditinggalkeun salaki mah cenah babari poho. Ditinggalkeun budak mah hese poho, dararesna ka abdi. Abdi mah cenah Ustaz dikantunkeun ku salaki cenah jol poho we sabulan. Ieu budak abdi sataun ngan poho wae. Sim kuring naros laras teh Bu gitu. Anu dikandungkeun ku caroge, laras cenah dikandung ku caroge babari poho. Tuh. Sesasat. Nah ibu-ibu ieu mah aya nu ngawartosan sok lamun ditinggalkeun ku salaki mah kana babari poho. Maka abdi mending ditinggalkeun ku salaki we cenah. Lain gitu. Aya ibu-ibu nu dikandungkeun ku caroge na hese Bu anger. Aya nu pieun ka 2 tahun naon sababna? Karena dia ketika ada suaminya anjeunna teh kirang bakti tetapi begitu tidak ada karasa leungitna. Tapi begitu dia diterima, ibu kumaha tuh? Ustad abdi kumaha ngalanonganana? Ieu teh pun anak teh asa aya gigireun we cenah. Asa gular-goler we di dieu cenah abdi teh. Lamun bade bobo teh jo langsung gabruk cenah bari eueuh nanaon. Gabruk deh gitu. Ceurik cenah budak teh. Abdi teh jam 2 name bobo cenah. Naon sababna? Asa aya wae cenah pun anak teh. Ustad kumaha ngaleungitkeun anak? Punten Bapak Ibu, ieu teh da hese ngaleungitkeun jeung bebeja ka ustad coba. Ustad mah teu ngalaman can kalaman budak kalingitan, tapi ternyata menghilangkan itu tidak mudah. Artinya menerima keadaan itu tidak mudah. Karena apa? Buktina nu ieu geus hampir 1 tahun 1/2 can leungit keneh budakna di dieu. Buktina kumaha? Bobo jam 2, jam 2:30 kan ripuh ka urangnya. Orang yang hasud lebih dari itu. Orang yang hasud lebih dari itu. Dia kalau tidak menerima keadaan lebih dari itu. Kenapa? Karena kuncinya dia akan lemah pada dirinya sendiri. Maka alhamdulillah urang mah. Ya alhamdulillah. Kenapa? Karena kita belajar. Kalau tidak belajar kita capek. Kalau tidak belajar. Dan yang terakhir, ibu lakukan self love, cintai diri sendiri. Nah, inilah kuncinya. Makanya cara mencintai diri sendiri ada 2. 1, apabila Anda melihat la hasada illa bisnatain. Tidak boleh hasud kecuali 2 perkara. Tidak boleh hasud kecuali 2 perkara. Yang pertama, rajulun atahullahu malan. Orang yang dikasih harta oleh Allah. Lihat Bu, jalmi nu beunghar, jalmi nu budialan, keun bae meunang hasud pusat, meunang solusi ti Nabi. Tetapi pasallatahu, lalu dia fil haqi, dia sering sedekah, dia sering memberikan kebaikan pada orang lain, kata Nabi kanu kitu mah meunang. Hebat lah, kejiwaan Nabi hebat. Menang hasud kanu beunghar menang. Nang urang hasudna di mana? Di mana jalmi ayeuna loba duit, loba harta, tapi loba sodako. Ta urang teh hayang siga itu ya Allah, mudah-mudahan abdi ge beunghar siga itu, hayang sarua loba sodako, ta eta. Anu teh kengeng mah itu leuwih ti urang, tapi urang hayang nu itu teh pindah atawa ilang. Naon sababna? Sabab urang sieun kasaingan ta eta nu teh kengeng. Mangga we Bapak Ibu hoyong beunghar mah mangga nyuhunkeun ka Allah. Ya Allah mudah-mudahan abdi siga si bumi eta, siga si ibu eta, si bapak eta miresep hartana loba, naon loba sedekah, loba naon loba zakat, abdi ge hoyong kawas itu kenging nu kitu mah ke langsung kejiwaan teh nu tadina tegang jadi henteu. Jadi kengeng hoyong beunghar tapi hoyong sarua amal baikna. Tuh.
Sok nyuhunkeun ka Allah Pak, nyuhunkeun Bu, naon sababna? Da teu bisa dibohongan. Di antara menyebabkeun rudek naon? Di mana sagala eueuh? Di mana sagala aya naon? Aya nu sagala eueuh, anu sagala aya. Anu sagala eueuh teh sok rudek. Lamun sagala aya naon? Bakal namahan beban lamun teu make iman. Begitu. Maka namahan beban. Hoyong ieu aya, hoyong ieu aya, hoyong ieu aya. Tuh beres. Hoyong ieu eueuh, hoyong ieu eueuh, hoyong ieu kan rudek. Tapi ari sagala aya sok moal bingung. Lamun sagala eueuh bawa rudak. Mata kumaha hirup mah kudu saimbang sakitu. Uningan nu dongeng eta teh salakina hayang sok kaki. Masihan artos 10.000. Mama cenah bapak hayang sok kaki. Nya atuh ka dieu keun 10.000 sogana mah. Langsung ngieun sok wortel jeung engkol. Begitu beres saguekeun ka salakina ka bapak ieu cenah sok kaki. Mana kakina eta we anclomkeun suku. 10.000 hayang nyungsok kaki atunya kumaha carana aso anclom teh geus sampean bapak kadinya pokona mama tos ngesope gitu nya nah sababna kan di rumah si ibu mung ribet hirupna naon sih 10.000 yang sok kaki tos ngieun sok wortel engke kakina anclomkeun sakitu ya temali nah ayeuna pamajikanna yang ka kebon binatang bojona yang ke kebun binatang. Bapak senang di rumah tangga 35 tahun saya kemana ke kebun binatang. Sabaraha mayarna cenah mamah 85.000. Geus jagoan di imah. Naon lebar-lebar cenah mayar ke kebun binatang. Neangan ucing tagogeun hareupeun imah. Tah aya ucing sarua binatang cenanya. Atuh mah nya ucing hungkul kayak urang neangan entok hiji deui. Tagogeun we entok. Cak salakina teh bongana tadi ge sok kaki bapak sakit kakina di kieu. Ayeuna ke kebun binatang eta we tingali we ucing hajeng entok. Tuh, hirup teh gini antara kadang diruper-rubite oleh kita. Makanya satu, boleh minta kaya? Silahkan. Tapi dengan catatan apa? Ingin melakukan kebaikan yang sama dengan orang yang kaya itu. Tapi kalau ibu ingin kaya, bapak ingin kaya, tapi ingin tidak ataupun tidak tersaingi oleh orang itu, itulah yang menjadi penyakit. Itulah yang menjadi penyakit. Eta nomor hiji. Nikmat eta bunya. Nikmat. Mata ibu pun gaduh artos, tong loba diteuneun. Tong loba diteuneun duit mah. Mending dia jajankeun. Sabab lebar-lebar. Jujur simkuring ngabartosan. Naon sabab di loba diteuneun can nangtu kajajankeun. Ari dijajankeun maka nikmati. Naon sababna da artos mah model kumis loba dikurut bijil deui sakitu. Lamun dikumpulkeun wae eta teh terus kumis teh manyangan. Sok ibu gaduh saroge kiranya kumis manyangan terus teh dikurut-kurut. Kan kenapa? Karena duit mah kitu. Mata simkuring mending kitu. Lamun aya sesa balanya jajankeun. Nya eta ge lamun aya sesaan. Ari teh aya mah teu kedah. Nya begitu. Tah cek sarakina teh. Mah bade ka mana? Pangaosan ka mana? Ka ieu cenah ka balai endah. Oh kitu. Tah ieu keur bisi aya nu dagang di ditu di pangajian. Jebret ku salaki teh dibere sakali init ngaji 1,5 juta. Kan bae da keur ngalamun. Ngalamun macing badag sakalian da eueuh. Ibu gerak. Mama rek ka mana bade ngaos ka mana ka balai teh aya tuh keur jajanna 5.000 kan eta teh ngalamun duanana. Tos ieu masih gede sakalian. Da eta urang teh joreg gede punya dibere 500.000 rek dia pengajian dan saja jalan teh ningali supermarket teh sararaan atuh da. Nya, coba lamun 5.000 10.000 geus sakali ini pan dia parek ningali warung teh. Tuh, tah cenah 500.000 ku ibu teh aya sesana dijajankeun angge ongkos kana Gojek ka dieu jajan ibu CF. Naon apek teh Pak CF alhamdulillah cenah artos teh. Isuk teh aya deui. Isuk aya deui. Nya ieu mah keur ngalamun. Ya, tujuh ngalamun. Nah, jadi itu. Nah, Bu, terakhir ya disimpulin. Terakhir teh kieu ya, poin ieu nya. Aya ibu-ibu dicanak ku salakina teh, tuang ka restoran, beres ka restoran. Wah, ningeunah tuang teh alhamdulillah. Begitu. Punten mah pangmayarkeun. Pangmayarkeun ku bobojona teh, begitu dibayar teh. Apa sih meni beak sakieu berage dahar nu kieu. Cek salakin kan bae atuh, mah da aya asa aya rezekina. Semuanya kangkung 15.000. Manya tahu tinggal manya tahu hiji manya 5.000. Menila lebar kieu. Pan geus di jaro di dieu coba. Si tuangan geus di jaro di pikiran kene kan ieu nu mawa penyakit mah. Tungtungna kumaha kolesterol naik.
asam urat naik. Da lain kutuanganana eta teh rudet pikiran eta. Atuh sih dugikeun ka ieu. Eta mah urang Bandung sih mun di Cacanak eta biolna. Si stroke teh di bawah habeuna di kiri tingalian saja jalan. Eta salakina ditepakan kayak dia seneng ka dia di mararahan. Saja jalan, nu tadina kudu jadi sehat, jadi rudet tapi kan ka imah coba. Setrukna teh di Cacanak ku kieu, enjingna teh di tansi setruk we. Nah, atuh hari ibu di Cacanak ku caroge, tuang di dinya 600.000 di kieu. Bapak cing digampilkeun di dinya nya ku Allah. Mudah-mudahan ngarah mamah jeung bapak minang ka dieu, kitu atuh. Lain ieu mah engke hiji waktu geus moal dibawa deui asuh rudet kieu. Dibawa ke restoran teh ngadon rieu udah sedikit. Ngadon rusing teh sangke mah geus di imah deui. Dan tuh sah model kitu Bu. Jadi hirup teh enteng sebetulnya. Maka kita lakukan dua kata Rasulullah. Yang kedua adalah apa? Warajulun atahullahul hikmata fahuwa yaqdi alaihi wa yu'allimuha. Itu yang kedua. Boleh hasud, boleh silahkan. Di perkara yang mana? Yang kedua, apabila apa? Apabila orang ini Allah kasih atahullahul hikmata, ku Allah teh dibere leuwih dina ilmuna. Aya kaleuwihan ilmuna ibu ieu mah. Alhamdulillah. Da getol pangajian ka ditu ka dieu. Tinggal Bu, diudag gak ditu ka dieu naon hayang namahan jeung batur ulah beda ulah sarua atuh. Abdi teh hayang sarua hayang leuwih ti batur teh ilmuna. Kenapa? Lebar pepeulihkeun mah teu bisa kuliah atuh ngaji-ngaji dan nu ngajarna ge ustad depan eta teh aya nu ti dieu cek ibu teh hayang kawas ibu itu si bapak itu getol pangajian ibu ge hoyong naon sababna? Karena dia diberikan hikmah oleh Allah. Silakan yang itu boleh ibu, hasud yang itu boleh. Anu ieu mah sanes hasud namina ghibtoh. Sok betenkeun. Hasud mah kanikmatan batur pinah, ari ghibtoh mah henteu, hayang sarua dina kahadianana. Jadi hasud perbandingannya dengan ghibtoh. Ngomongkeun batur namana ghibah. Awas Bu. Tapi nerangkeun kagorengan batur mah lain ghibah ngaranna. Lain eta mah. Da ghibah mah ngomongkeun batur teu fakta. Ari fakta mah nerangkeun batur eta. Dan nerangkeun jeung ngomongkeun mah beda kan. Teu dosa nerangkeun batur mah. Nya nu teu meunang mah ngomongkeun batur, ari nerangkeun batur mah mamang, awe teh sawiah. Nya. Ibu, eta geuning di TV ditarangkeun. Teu aya masalah. Quran juga menerangkan bagaimana Firaun, Quran juga menerangkan bagaimana Abu Lahab. Yang tidak boleh itu tidak sesuai fakta. Itulah yang tidak boleh. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, ada hikmah yang diberikan kepada seseorang, tetapi itu akan menjadi kunci bagi kita semuanya. Jadi ada dua pendekatan itu dari silent therapy yang boleh kita lakukan agar nanti hasud ini hilang dalam hidup kita. Yang pertama adalah pendekatan tadi psikologis, yang kedua adalah pendekatan dari neurologis. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, kita harus belajar memahami hidup manusia dari aspek apapun. Nu terakhir ti ustadnya moal aya jalmi anu sarua jeung urang sakitu we. Di mana aya nu ngewa jeung resep eta mah tos lumrah. Malahan aya jalmi nu cuek we ka urang teh. Itulah yang harus kita pahami dalam hidup. Nah, Ibu, eta we ti ustad tong panjang teuing. Mangga ayeuna dina urang ngobrol tanya jawab. Ya. 40 menit, nanti ada waktu berapa menit ke depan. Silahkan.